jangan lupakan akhirat. Seakan-akan kamu mati besok. Ngambil satu prinsip. Taruhlah untuk usaha 40%, untuk akhirat 60%. Nikmat Allah kan jumlahnya 100. Jumlah keseluruhan. Hiji diturunkan ke alam dunia, 80 pikeun di akhirat. Yang mana itu boga prinsipnya dijual seberapa? Nah, Prinsipnya dijual seberapa? kusi emas. Seberapa? Naon nyamari boga sangkutan pelak gerobak. Jadi ditutup ku kelinci. Sangkutan pelaknya seberapa jam? Tinggal 70.000 deui utangna. Nyata. Tinggal nama kabehna 200. setiap manusia mau berhutang, orangnya kayak berhutang ke Allah kan. Hutang naon? Hutang oksigen, hutang napas. Nya utang napas. Orang ngutang ka Allah napas ya. Kayak ditagih mau ke Allah teu pae. Banyak Iya. napasna. Iya. Kabeh manusia mau berhutang. Enggak ada manusia yang tak berhutang. Iya. Ya kai kaj ifad hadal waraqatil amanatillah. Cak Allah, hai umatku, sampaikanlah amanatku walau kana muron jeung sanajan karasa pahit. Amanat. Justru itu orang kudu kembali, kudu memegang amanat. Ya orang bisa ngomong doang gitu ta. Karena aku karipu, tapi insya Allah Jam. dengan dilandasi gitu ta, dengan dilandasi niat baik, niat ikhlas, bermujawadah, ya bertasbih, bertahmid, ya Jam. Rompok itu putra mama ya. Hah? Putra mama ya rompok ya. Nah, Iya rompok itu putra mama sama nih. oh iya, Ya. Putrana. putra. TDD. KDD. Oh, TDD. Adina Amusle. Adina Aocit. Masak Aocit. Terang ya mari mah. Anu terang kayak kaucid dah. Ya Adina Aocit ya. Iya adina iya. Oh, meser dia meser. Dambel dia bangun. Oh, dambel dia. Denny sukses Den, masya Allah, Den beruntung Den. Dia mau bapak. Orang mau masih jeung bapak kene. Hah? Masih pengen jeung bapak kene orang. Ente maksudna mandiri. Tiba heula jeung bapak orang membarengan bae. Oh. Baheula jeung bapak ina masih jeung bapak kene. Iya. Jadi anu sukses mah kieu ya, yang sukses mah baheulana kuli tiba-tiba sugih eta sukses. Urang baheulana jeung bapak sampai enak jeung bapak bang untuk bapak bang. Oh. Ya tapi kan mandiri gitu, tos misah gitu, tos Ya kan, tos marah renah gitu. Ya kan karena ge bapak boga imah hiji ewang ieu nya atuh dibikeunna imahna. Berak-berak urang hawak ku bapak. Di panimbang iya nya nu rada merenah ditampa ku jam hari Den. Haji Rifki, Mantir Rohman, Denny. Tanah Haji Rifki ya. Oh iya. Ya. Di Itu Mati Rahman ya Haji Rifki ya. Sarot. Karek ngabangun dia aja ngabangun rumah sakit. Oh, ngabangun deui. Rumah sakit. Oh, rumah sakit. Intinya ya. Loba duitna dia Mantir Rohman Haji Rifki. Ih, salut tuh. Salah. Jadi jam kita ngebahas tentang apa sih fungsi menikah, apa sih fungsi anak, apa sih kalau ada pernikahan kenapa ada perceraian. Ai ini sekarang duda diajak uihan deui eta si istriku Ai, cek istri Ai, no, sukseskan dulu ekonomi kamu, saya siap kembali lagi dengan kamu. Jadi apakah fungsi rumah tangga itu ekonomi? Kuncinya. Berapa persenkah efek ekonomi itu bagi rumah tangga itu? Ai ngajak uihan deui kang istri Ai. Jangan dulu Kang, kita masing-masing dulu. Nanti kalau Kakang sudah sukses, sudah menjadi orang, baru kembali pada saya.
Ayi Deni, kata istrinya. hukum di dunia nyata aya tilu Den. Kai Pertama, yang bukan nih. hukum agama. Jadi ayo jangan terlena ya, jangan Iya. apa, jangan Jadi ulah galau lah, Ulah galau. frustasi. Hukum di dunia eta aya tilu Den. Hukum agama, hukum negara, hukum alam. Nggak bisa orang memegang patokan kepada hukum agama, bisa ente orang memegang patokan pada hukum negara. Nggak bisa orang memegang patokan agama jeung hukum negara, bisa ente orang hukum alam. Setidak-tidaknya hukum alam atau hukum adat hablum minan nas baheula dihadekeun antara sesama manusia ke manusia. Itu nu paling berat. Karena naon? Moal bener lamun can aya Den yi urang hayang sodako hari eueuh mah naon nu diberekeun. Tak contohna kadinya be awewe almar'atu as-solehatun alpirojulin, utawi wadon kang soleh iku bandinganana 1000 hiji jalma lalaki. Tuh wadon anu soleh. Nu kedua, almar'atu asaitonun, utawi wadon iku setan. Setana di pelebah mana? Nah, mungkin anu bikin nyaman dunia beserta isinya dan Uang. akhirat. uang. Matre lah istilahnya. Ayeuna bersandar kepada hukum alam, wajar-wajar saja. Awewe bisa dikatakan matre, bisa dikatakan mata duitan, da usaha tina lalaki. Awewe mah wajar nu mantak naon. Tangki kaul baca himmatur rijal wa taqra'u jabal. Oh. Cita-cita seorang laki-laki harus bisa menyempar gunung. Artinya kudu bisa kaparaban anak jeung pamajikan. Kudu kuat. Tidak boleh putus asa, tidak boleh sedih, tidak boleh mengeluh. Harus kuat seperti baja. Lamun ku bisa mah awewe mah cukup ngurusan anak bae di imah jeung nyeusehan jeung masak. Kunaon sebabna? Karena dina norma-norma aturanana awewe mah bagian dapur dina kitabna ge. Jadi sepinter-pinterna awewe tetep aya nama di dapur ngaetaan ngabdi ka salaki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, utawi pirang-pirang wong lanang qawwamuna Eta kitab itu naon, Jam? bimbingan Ya. 'alan nisa ing atase wong wadon. Eta kata kitab naon Jam? 200 nasihin. Itu tentang naon eta? Hadis. Hadis. Apa tentang akhlak. Akhlak aya akhlak. 200 nasihin eta mutiara penasehat artinya. Jadi pemimpin. Oi, Jok, ngopi. Ayo salam. Sa, Kisi Indit. Indit Mang Jeje. Kok Pak Haji itu ayo. Kumaha cenah pegangan. Kayak disalamkeun ke Pak Haji. Saminggu sakali los teuing. Harinya. ai si Yadi di mana si Yadi anak Mang Jeje si Papua Yadi. di Papua. Nyin tempe. Kakana Yadi teh siapa? Iwan. Adina Yadi, Iwan. Iwannya. Iwan di mana Iwan? Enggerak. Yadi teh angkatan orang, Mang. Tadi Nina Yandi. Yadi angkatan orang, lamun din kakana Yadinya. Mana ya? Anak Mang Jeje bengkel mobil, Ya. hidung, Oh, gitu. keluarga hidungnya. Ari Mang Karya ya kene Mang Karya Mang. Siti masih tomahi. Mang Karya, Di Papua. Abdina kaslaki. Mang Karya, bapakna Susen. Produsen mah di kebon. Karya. Arek makan laukna dipecelan, dagingna dipisah-pisah, tulang
Kunang kusieun doraka ka salaki di kampus solehat mah. Lamun encan dahar salakina awawena encan moal wani dahar. Salat berjamaah bae akhlakna mulia. Tah eta bikang anu soleh. Kumaha Hajar Aswad lamun hayang cenah ge menang ganjaran cenah ge ibu-ibu ya, khususna awewe, di mana Hajar Aswad, di mana sang suami datang ta salat Jumat, eta kudu dicium cenah ge. Kudu dicium pananganana eta sarua jeung nyium Hajar Aswad, pahalana ganjaranana. Video nu ditu teh kirim ka di si video nu latihan cross teh. Tah eta bikang anu solehan mah mun boro-boro kuarima. Boro-boro istilahna daek cium tangan, dek nyiapkeun dahar. Nanyakeun cai bae ge. Mana kopi? Wah, nyang sorangan. Nah, oke. Kenapa adanya perceraian, Man? Kenapa diadakan selalu perceraian? Sebenarnya cerai itu tidak ada dalam hukum agama. Karena hukum alam, hukum negara, ya, hukum adat istiadat, hukum cerai eta sebenarnya memutuskan antara silaturahmi, memutuskan antara hakul adami jeung kemanusiaan, manusia ke manusia. Sebenarnya tidak boleh. Islam tidak mengajarkan cerai. Tidak mengajarkan cerai Islam sebenarnya. Itu mah berhubungan keegoisan, kegaliban, keistiadatan manusia ku karena faktor ekonomi itu ya ta. Numantak loba cerai, loba pisahan. Mulana neangan awalnya nusa ideologi, nusa arah, nusa hate, nusa tujuan, nusa irama. Lamun jelema geus nempo istilahna kana materi atau mantakan bubar. Lamun pasehat ya mau naon cenah maneh ka dieu. Jangan teu mau naon-naon. Eta nu sabenerna mah anu kurang ketabahan, anu kurang kasobaran sehingga bisa frontal. Tekuat nahan sabar lobana jelema eta ku egoisna karena sieun anu dipake kasieun ku manusia kan tilu, sieun kalaparan, sieun teu dahar, sieun susah. Eta jelema eta bogana jelema eta ngan didinya eta tergantung dina jalemana. Ai jalemana boga dasar agama mah moal jak Kanjeng Nabi loba nu susah. Nabi Ayub loba susah, bahkan diberi ujian ku Allah, penyakit sampai ka 38 pamajikan Nabi Ayub.
dia selalu dihina, bahkan terusir di kalangan masyarakat. Eta pamajikan anak sampai minta pisahan KB. Akhirnya anu hade ngan hiji doang. Sampai ditempatkeun Nabi Ayub nyata di leuweung. Pamajikan nu kolot nganteran. Nah, itu ujian. Guys, ulah sedih ketika lamun datang ujian cobaan. Dan Nabi Ayub ge diberi cobaan. Nabi ge diberi ujian ku Allah. Arek ngislamkeun agama Islam sarua bae. Oh, pada meledogan. Nah, itu ujian. Ke sahabat jalmana cenah ge. As-sholatu imanudin paman aqomaha pakod hadamadin waman tarokaha pakod hadamadin. Sahabat jalmana anu ngalaksanakeun cenah ge perintah-perintah Allah nyaeta salat. Eta jalma menjunjung tinggi agama Allah. Sahabat jalmana cenah ge anu ninggalkeun perintah-perintah Allah nyaeta salat. Eta lain ngejunjung tinggi agama Allah tapi ngeruntuhkeun agama Allah. Guys, lamun hayang sukses ya dina segala perkara, benahi heula awak urang, perbaiki heula awak urang, pernahkeun heula awak urang, direhabilitas heula awak urang. Karena rumah tangga eta cerminan awak urang. Cerminan awak urang. Kunaon mitoha bisa galak, kunaon pamajikan bisa egois, kunaon urang mah ieu. Urang mah tanya ka awak, "Pak, kumaha aya aing?" Ditendang ku mitoha, dihewaan ku pamajikan. Tanya ka awak, "Ya Allah Gusti." Ceurik munajat ka Allah. Minta ngerekas urang ka Allah, ngerekas. Pangleuleuskeun kitu hatena si anu. Pangbalikeun hatena si anu. Ulah galak-galak teh, ulah egois teh, sadarkeun. Oh, lalaki mah ye jauh lampah. Raja lalaki. Kudu serba bisa. Pas saya kurang ekonomi, kurang duit, tinggalkeun ngelehan, ulah di Bandungan. Seuneu lawan seuneu diadukeun nya ngabaledug. Seuneu lawanna ku cai. Saat pamajikan marah, egois, tinggalkeun. Saminggu, 2 minggu. Geus rada tiis-tiis jahe, datang deui ngol gitu. Combo bawakeun apel, bawakeun kadaharan. Mitohana bere lauk, beulikeun rokok. Kudu diparaban ieu ye. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pasolehatun qanitatun pangkihu ma tobalakum minan nisa imasna wa sulasa wa ruba. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa utawi pirang-pirang wong lanang qawwamuna iku bimbingan 'alan nisa ing atase wong wadon. Berarti bimbingan lalaki mah pemimpin. Alan nisa ing atase wong wadon. Pasolehatun qanitatun. Pasolehatun mangka utai wadon kang soleh. Qanitatun iku kang bakti.
Aya hiji sejarah ngaranna Sahabat Al-Ansori. Sahabat Al-Ansori ieu ketakwaanana, keimanana luar biasa, ibadahna luar biasa. Jalema taat Sahabat Al-Ansori. Hiji mangsa hiji waktu Sahabat Al-Ansori eta dijodohkeun jeung Siti Robiah. Siti Robiah eta lain ahli ibadah, lain jalma takwa, ngan berhubungan ku karena kolotna itu tah dijodohkeun jeung deui Siti Robiah eta geulis gitu tah. Akhirnya aya jodoh dikawinkeun. Kumaha setelah perkawinan Sahabat Al-Ansori jeung Siti Robiah? Masya Allah. Asal nyaba cenah ka imahna, ka bumina. Assalamualaikum. Sor. Kumaha pamajikan dia? Hade bakti nurut. Bu, nurut mah teu kebandingan. Setia mah Bu. Moal aya di soge mah. Tapi lamun geus marah Bu, kunaon? Nyepakan salaki Bu. Astagfirullahaladzim. Oh eta sor cenah martabatna doang bedul. Terus nyaba deui ka dulurna. Kumaha sor pamajikan dia hade nurut. Setia Bu nurut Bu hade Bu. Tapi lamun geus marah nyakaran ka salaki. Oh eta martabatna doang monyet. Tah. Gitu. Semua manusia baik awewe ataupun lelaki itu ngabogaan yuni. Aya yuni bedul, aya yuni anjing, aya yuni monyet, aya yuni gajah. Nah, geus buka gena tafsir Quran aya alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi kalban wal gonaman wal khinzirin. Oh, iya. Alhamdulillahilladzi kalban wal gonaman wal khinzirin. Alhamdulillah Gusti kami dijadikan embe. Tibatan dijadikan monyet. Embe mah ngeunah cenah manfaat. Lamun lebaran dipencit korban daripada monyet. Oh. Ku jelema pada ngusir, pada ngehewaan. Tapi cak monyet dijawab deui. Hei dia pedul. Hai embe. Alhamdulillahilladzi hingzirin. Oh. Alhamdulillahilladzi hingzirin wal kirdun. Alhamdulillah Gusti ya Allah kami dijadikan monyet tibatan ketek. Oh, semua makhluk Allah seperti satu-satuan itu berdoa memuji kepada Allah. Nah, jadi kesimpulanana setiap manusia eta ngabogaan watak, ngabogaan yuni. Aya yuni macan. Nah, aya yuni embe, aya yuni kotok,
aya Yuni bedul, aya Yuni naon monyet. Nah geus lamun urang hayang istilahna mendapat ridho ti Allah, nah eta urang dihadekeun heula mengevaluasi, merehabilitas, dibenahi heula di awak urang itu. Ya Allah, urang kieu amat naon je kekurangan urang kieu, awewe apakah kurang duitnya, berarti kudu usaha, kudu solot menang sabaraha bikeun ka pamajikan. Ya neng gitu menang sakieu geus jadi lalaki mah dunyana tanggung jawab urang, awewe eta akhiratna ge tanggung jawab urang. Geus wajib salaki marentah nyaeta kana pamajikan nitah salat, nitah ngaji, wajib eta. Tilu tugas lalaki nyaeta ngajak, marentah, nyegah, tah elingkeun pamajikan. Mah naon urang mah hayang mah duang pamajikan batur tuh ceria seserian, baju baragus, pengajian Sabtu Minggu mah berat barang mamah mah di dapur bekucel bae. Tah sekali-kali omongan bejaan gitu geus kari-kari nek nurut jeung henteu nama. Bahkan dirinya di Nafatul Qorib lamun teu nurut si salaki eta kudu nyekel biting dijepret 7 kali. Baik batul kolib kita menang. Kita gundul kene Karena maksudnya iya. kita tentang naon tah? Fikih itu tentang fikih aya ieu gitu nan akhlak gitu. Jam hari tarekat eta artina naon tarekat? Torekat eta Syariat, tarekat, hakikat, marifat tuan. syariat nya syariat kan ieu tah syariat ikhtiar. Syariat eta syariat ikhtiar urang. Kasab mencar kasab teh apa? Syariat hakikatna urang ngedoa. Tarekat. Hakikat torekat eta nan mendekatkan diri, mengukuhkan diri kepada Allah gitu tah. Sarana tauhid kadinya. Mengukuhkan diri, mendekatkan diri orang ke Allah gitu. Syariat, torekat, hakikatna orang teu penting meminta ka Allah, salat tahajud, salat istikharah, salat hajat, salat awabir, salat tasbih. Loba pagawean santri eta dan lamun daek gawean salat sukril wudu'i, salat tobat, iktikaf segala. Bahkan aya nu kieu lamun maneh cenah ge hayang dikarunyaan ku jelema iktikaf heula di masjid 3 poe. Puasa berat lamun omongan kadinya teh. Karena naon? Agama patokan. Semuanya diatur oleh norma-norma aturan-aturan ajaran Islam. Sebenarnya henteu berat henteu. Ari marifat naon jam marifat? Ma'rifat eta anu geus teu hayang. Anu geus teu hayang kanuja henteu istilahna koleh gedebug nyaran duit. Geus rek susah rek henteu rek sempodo amat. Rek dahar rek henteu. Lamun eta lamun hakikat Nya hakikat pa urang tadi teh di cicing bae di tapa bae di kamar. lamun tarekat Nya torekat mah tadi teh jadi nan torekat mah ngukuhkeun diri urang ka Allah gitu tah. Ngayakinkeun diri
ngayakeun diri orang ke Allah. Lamun syariat salat ya. Syariat mah kasab Salat ya. ya seperti sholat. Sholat Nah, ai ieu ya, yang ai ieu. Aliran tarekat ya ai ieu. Apakah ketika ai berzikir siang malam 5 waktunya ditinggalkeun, tapi berzikir mah terus bae tah. Hukumna tah. Itu hukumna jam. Ari zikirna salat siang malam terus turun. Tapi 5 waktunya tinggalin. Karena ku kasarean teh atau kumaha teh gitu. Kuat aja. ad-dunya tamsilul akhirat. Dunia bikin contoh gambaran di akhirat. Berarti gambaran di akhirat pun bagaimana kita di dunianya itu. Jadi lamun orang hayang ngepri surga nya nyameureun parentah-parentahna heula digawean. Ayeuna kieu bae tebakan. Kenapa eta salat Jumat paheula-heula hayang dihareup? Kitu beta. Padahal di buri ge kosong kene. Padahal di tengah ge kosong kene. Kunaon eta jelema paheula-heula hayang dihareup? Tah. Isiannya eta pahala eta ganjaran lamun dihijab lamun dibukakeun ku Allah ya di hareup masjid gede den. Ya mari tarekat sesat itu sih. Hah? Tarekat sesat itu sih. Kan lagi lo kenceng tuh. La ilaha illallah. Gandeng la ilaha gitu. Eta la ilaha illallah aya zikir jahar. Ya, zikir jahar eta bedas. Sesat itu. Hah? Sesat itu. Gimana orangnya? Bagaimana Tah orangnya? kumaha jelaskeun tah tarekat eta kumaha tah? Kan yang hari jelaskeun. Lamun aya zikir siri. Ya, kieu zikir siri mah. Latifatul qalbi. Latifatul qalbi. La ilaha latifatul sir 100 ha illallah ka kiri latifatur ruh ngaranna sabaraha 100 latifatul qalbi 100 latifatul sir 100 latifatur ruh 100. Nah nu mantap zikir eta Emang pernah ka Panas sih pernah mung teu lila iringan Herman ya mari iringan iringan Herman pun senior atau Herman Hendrik mana ya Hendrik nu kawin jeung ieu Haji Ukat Haji Toto tah eta panggil di ditu bos senior aja Hendrik jeung ieu mah Hendrik jeung Herman mah senior nya tos sendiri yang si Wahid teh Wahid Sidamukti ya Wahid Sidamukti tos senior ya tapi dia senior sama baik ya ya senior iya senior gila gitu lila ya zaman kayak karena mah diajak ku aing ka ditu na itu zaman heula ieu mah anyar ieu mah iya zaman heula tapi eureun-eureunnan bae adik kelas ieu mah iya eureun-eureunnan bae gawe bae sih zaman ieu eta ayeuna kenapa si Aris contohnya si Aris kunaon ku ari jadi kitu Aris mana Aris putrana adina kason teros jadi gitu kumaha jadi ngimpina cenah ge duang budak-budak jalma sakampung gitu. Berarti untuk katakan ya jamnya bisa jadi sih dan jadi toli katakan itu toli kondisi kondisi awak masih labil mingkemai jam masih ya. tahun ya mingkemai ain tos asak mah jadi tos ain ngodapin den jadi tos ngaji rasa jadi ilmu setrumna entos saya
Tony iya Tony terus saya terus kerasa aya tuh ku jamari ilmu ya Tony nya ayaan aya mah oh isian ya isian ayaan mung can luhur untuk itu mau kudu paluru ya Den jadi bertahap. Tony geus pernah can iya latipah pernah can Tony ya asup ke jero kamar ane latipah 7 ya Tony latipah hiji geus tulus encan asup ke jero kamar ulah nempuh sasaha selama 40 poe pernah can Tony latipah ka hiji pernah zaman pernah tuh latipah ka hiji Can ya mari latipah kedua mari mah tacan ngulik-ngulik gitu sebenarnya mah. Tony geus seberapa latipah ya berarti Tony tos di jero kamar teh tos jero kamar terus nggak boleh lihat orang melewatnya mau laki-laki mau perempuannya berarti Tony mah entus Tony mah berarti ayeuna apa namanya hidup itu serasa udah ada di surga udah perasaan sekarang ini Wih, kagak hidupnya udah berada di surga sekarang ini Tony tidur di sini tidur di lantai kan dikasih ke kasur taliman yang pakai samak baik ini adalah ranjang emas yang sangat empuk dan seperti di istana surga Ya padahal di samak hukum tapi nikmatnya itu seperti di dalam surga jadi kasat mata bagi Tony mah hanya sebuah hitungan matematika hungkul jadi orang yang hidup itu butuh makan maka dikasih angka orang yang hidup butuh angka maka kita kasih angkanya berupa apa berupa Rp1.000 Rp2.000 itu angka matematika manusia duniawi tapi bagi Tony sendiri makan nggak makan pasti makan entah itu dari mana nyata mangnya warna pasrah eta pasrah jeung yakin emang santri mah kudu modal yakin ieu Den modal yakin santri mah itu sebenarnya ngeprih ilmu kewalian sih eta temenan sakama-kama nu kitu eta berarti jamari jeung Tony ya surat naon ya lamun katimuan ya malam-malam katimuan surat tentang naon tentang parekot apa tentang naon ya bukan iya maksudnya jamari apa duniawi bae tentang duniawi bae henteu Den ari jamari kan kieu Den jamari khawatir ka babaturan karena geus aya 2 contohna si Aris kedua Jamani dia edan katiluna si Jasri dia stres gara-gara nu kitu tapi Tony mah enggak jam nyamari khawatir buat bagi Tony maksudna ka babaturan ya karena Tony khawatir gak sama Tony nya khawatir wah Tony kamu tuh lagi dipantau nih sama jam hari nih khawatir emang nah. apa yang dilihat dari jam hari kalau lihat Tony ini apa kelabilan enggak hawa nafsuna apakah Tony ini ada kan udah 7 latipah dia nggak akan pernah tapi ini bener jam setiap orang dekat dengan Tuhan dengan Allah maka dia itu masuk ke makompana jadi di kasat duniawi mah dia tuh gila tapi di mata Allah dia tuh udah seorang sufi seorang ahli ibadah bisa bae Den bisa bae nan ya keyakinan tauhid na kudu geus kuat
kudu bari ngaji sebab lamun teu bari ngaji Pokoknya berarti masa iya nya zaman jeung Tony masa lamun di suatu kesatuan mah sabatalion ya. Karena zaman pernah jadi itu zaman ya satu batalion namun kesatuan. kemungkinan sih Den ya Kesatuan di tentara mah ya. iya jadi kieu sih Den Ada orang hayang nggak gitu. Tapi nah, waktu baik pernah orang malam Jumat itu sekali. Loh, nggak pernah orang. Tapi can sempat di bayat sih. sarua Den jamari gencan Ya, tapi kan dia cemari makan santai kalong. Jadi rutin nggak tuh rutin. Ada orang ngan sekali hungkul. iya Jamari mah rutin kan. Yang di golongan Ya. Herman pakai motor. iya Herman bisa bolak balik pakai motor baik tadi. Iya. Wahid. iya saminggu 2 kali Namun Tony mah mukim gitu Tony. Tony ke Haji Toto ID itu Tony aja gitu. Mama sama ini gitu. Haji Toto ke Haji Toto Tony di situ aja ke Haji Toto di situ. Payunan anjeunna. Hah? Payunan anjeunna. Haji Toto. Toto ini mah nyusulnya. Batal Haji Toto nih. Mis naik kedua katuluna batal. Naik ke opat naik katilu ke opatnya batal. Eta ulah ngalin zaman lewat acan jam temenang jangan batal eta. Jadi dia modal tetapak deh gitu di dalam kamar. Namun arek kacai ge huruf perem nya huruf perem nya kacai nya. Nama biasa-biasa. lamun geus asak kelebihan atau keistimewaan ilmu bisa dirasakan ku tilu bisa dirasakan dina hate karasa bisa oge dirasakan dina ceuli kadenge omongan jelema 50 meter atanapi 200 meter kadenge ku ceuli nomor katiluna keistimewaan ilmu eta bisa dirasakan ku tilu nyata mata caang mata batin urang eta caang dina kitab kene itu ilmu naon tetapa apa naon ya semacam tarekat gitu ya semacam tarekat jadi cara ilmu Allahnya ilmu Allah ilmu putih Allah ya. gitu ta ilmu putih Ya, kan ada dukun ilmu hitam dukun banyak Iya. ilmu putih banyak iya ilmu kiai nya ilmu kiai jam orang tempo istilahnya ayah sebuah rumah jamnya sebuah rumah gaduh ilmu eta teh ilmu kiai ilmu putih pagar gaib ceritanya ada nu nyolong terus keluar sampai ke isuk kulintingan bah sampai ke ciri kan keluar tuh bisa jadi eta muter-muter sampai pagar gaibna ieu di perasaan teh tembok luhur 50 meter mah keluar jadi main loncat-loncat keluar terpenep sampai ke berang sampai jam 8 berang eta ilmu putih eta katanya kenaon mana di dia buku cenah Pak abis cenah rek nyolong terputih terus keluar oh yang geus ya duit di mana ke dahar bisa balik mau putih berapa kali Jam kumaha cenah motor 5 juta eta. Boy Bos Ridwan. 700 mang Ih, Bos Ridwan aja yang 5 juta. 700 bayar mang 700 mang Bawa duit aja duit di mana? Ridwan 500 memang 200 Oh, bawa duit. dangdan tajok aya 10 kali mah moal dijual urang na dan tadi biar ngahalian naon tadi jam tadi ngadekeun eta tabu sih jadi siseuna mah aya gitu si kabel eta tadekeun hiru aya tadi mah hiru beak berat tadi jam heh beak berat busi 25.000 kudu ganti busi ba kamana busi deui nya ayeuna busi deui heeh iya aneh urang geus dikerik anu kamari mah di make busi urut si itu si Jidin
Iya mah bengkel Sincep ieu mah. Pindah be di bengkel Sincep dangdan mah. Sudah mukti. 25.000 kelahar. Sudah mukti ya. Ente disoge. Kelahar kelahar mah di Bojen. Jam di kumba disetim. Enggos, bujeng eta geus di disemprot kabilatorna. Enggeus. Disetim motor disetim. Di adekori disetim. Atuh mogok lah cai mamang. Weh. Tuh, bos adunya. Bela. Ceritakan kieu jangan ceritakan kieu. Aya hiji seseorang ka toko nanyakeun perkara masalah kekurangan uang. Apakah cenah uangnya kurang? Pas cek urang kan. Wah, ieu jelema ieu teh bener ieu. Tanya kan Tony, ieu kumaha jelema ieu? Bener apa salah? Cuma bener eta. Ulah suudon. Eta jelema bener. Nah, terus memang kayaknya besok datang deui eta emang bener jam bener eta. Jam bener. Nah, terus kaduana udah ketik kan suku lindi di bayu udah ketiknya nyeret mobil segala naon malingan nanti donat iya udah ketik asup bayu kumaha ya carana supaya ulah betah lindi dia ketika tempat didekati oleh anak-anak kecil maka tempat itu berkah barokah. Adapun misalkan lecet-lecet gitu kan ya, bukan kehendak anak-anak tapi kehendak Allah. Misalkan motor lecet gitu, mobil lecet, ada aja istilah milik untuk memperbaiki motor dan mobil itu gitu. Walaupun tidak lecet ke belakang detik, ada aja. Nah, jadi biarkan dengan sendirinya akan hilang. Berarti kan masih arulin ini kan itu. Berarti masih arah super itu. Itu nama Didi. Nah, jadi Tony iya yang iri benci dendam iri syirik pidik ujub ria takabur iri benci dendam aniaya hasud tos teu aya di hatena teh Tony mah tos teu aya. Jadi di mata Tony itu semua yang terjadi di muka bumi ini, entah itu benda, entah itu manusia, entah itu alam, semua positif bagi Tony. Nah, mungkin eta ya emang kuduan kudu ngambil positif baik. Jadi kieu Den, lamun cak kitab wajib orang percaya, lamun cak logika tanda tanya. Logika mah sok aya nyimpangna, makana teu kurang-kurang bersandar kepada patokan agama, ulah bersandar kepada logika. Logika mah sungut boleh berbicara, tapi hati mah teu bisa dibohongan Den. Anu geus boga ilmu setrum makanya hoan geus bisa maca batin kayu mah. Ya Den, nyambar boga baturan ngaranna Jainuddin, mondokna 3 tahun setengah. Assalamualaikum, karak datang kadinya Den geus kabaca. Gerem dia cenah sok ngalunjak ka indung dia kumbah beda hawana Den geus nyekelan ilmu torekat mah kuare jadi dukun dicerita diganti ngaranna Ahmad Qadirullah. Pasar cerita mah Den buapakna kadinya kabeh keluaran teh mana eta jebolan pondok pesantren Al Mubasyirin Kubang. Mana Kubang? Cerita sancana. Jadi ngacak nyambar ge kieu
coba kosongkeun pikiran Deni Ayi nya, pusatkeun salurkeun kontak batin Deni Ayi naon anu keur beurang tas digawean kagambarkeun teu aya tamu henteu ye di imah. Tah coba kabuka henteu caang tah henteu mata batin Deni jeung Ayi teropong pirit sawang bisa henteu ka sawang teh ye Jakarta ye Carana kumaha carana? Perem zikir baca kalimat Allah tempokeun bayangkeun. Nah coba gawe naon tadi Deni ka mana keur beurang Berang kemana ya? Ayi ka mana Berang di pasar. di pasar Amun aing mah di dieu. kayak masih aduh. Coba di imah dahar jeung naon umpamana Di mana ya? di imah Deni Sa urang apa Ayi coba Aing di mah urang dahar dahar naon gitu keur beurang. Keur beurang beukeut tadi di magrib nya. nya keur magrib sok keur magrib Dahar anu misalkan. dahar anu gitu Terus nya ka sawang teu si makanan eta kusaha? nya kagambar henteu lamun kagambar mah Den bread lamun koneng-koneng cahaya eta lamun putih-putih bread gitu indah Den indah kabuka eta mata batin sukma tah mata sukma tah ka deuleu Ya, Aing tadi keur beurang makan di mana? Itu mau magrib. Keur beurang makan di mana? Soge. Masak naon aya keur beurang? Pesen ke mama sang uduk. Mama ai. Uduk cenah ge jam. uduk Keur isuk jam keur masuk jam 10-an. Nah terus enak dikumahakeun deui uduk ieu. henteu lamun makan uduk eta biasana kelakuan urang tak kagambarkeun oh urang keur dahar uduk gitu Isukana apa keur tadi? nya tadi kagambarkeun oh urang keur mau bikang teh ya gitu doangna TV Den Isukana oh jadi peureum heeh dikarasakeun kan keneh urang teh. jadi kagambarkeun teh gitu tah bread doangna TV bae gitu ulah jauh-jauh Den zaman canggih kemarin mah Den Iya meureun ge jam maksudna mah ya. Besok yang akan terjadi udah ketahuan sekarang. nya gitu kagambarkeun gitu Oh, gitu. kagambarkeun doang kieu Coba ai isukannya. Ai bakal ka mana kagambarkeun can gue ayeuna peureum. Mari nyar hidayah eta ngaranna peureum nyar maca kalimat hidayah. Allah. Isukan ai arek ka mana dahar naon kagambarkeun teh ayeuna. Ya, ye. Kana tegenya. Aya jalma menta syariat parahuna supaya along. Ngamalkeun naon cak ayi? Tapi mama naon. Heeh, Sediakeun bae buang beureum. bawang beureum. Gesek-gesekkeun tina hareup parahun. Baca ge Al-Fatihah. Bacakan Al-Fatihah. Nya eta gitu. Netos dirinya jamari pamit ya Den. Kemana jam? Jadi bade we terus we bae meureun. Iya ngobrolin ayeuna. Ya entos gampil. Lain besing can mam karopok tak deket tah jamari dinya tadi sawah. Rampok saha? Nya ayi Rampok saha teh mam rampok saha? nya kebetulan jamari rompokna tos pindah di dinya tah kuari mah di sawah. Tadi sawah tuh belah itu. Besing dek ulin gitu nya. Motor asup. Ngopi naon ngarokok gitu. Motor asup motor. Lan motor biasa lebet. Ya. Biasa lebet. Di jalur kuning. Lapangan jalur kuning. Sanes dan buri setim Mang Iip, Mang Daiman di dinya. Oh. Ya, dene ken ameng kadinya. Sawahnya. Iya. Nyanyi. Doakeun nyamari usahana ieu.
Nyamari lamun nempo ayu ta inget nyamari keur di kadupa rasi sangsarana minta ampun Masya Allah. Nepikeun sampai dahar kalapa nu ku bunglon jeung uyah. Tah ngapakan suluh ai sing merih. Ai gawe di dia sing merih tuturkeun lapak Haji Demi. Nan tuturkeun sing mudah-mudahan sukses. Nyamari masih kene kos kieu. Nyamari ge can bisa istilahna kumaha nya. Nya hayang mahayang gitu kita berbuat baik tapi ketiadaan iya masih miskin kene masih ripuh kene nyamari ge. Nya tuh situ nya. Nya dan kin mah amang gitu kali itu. Iya, ampura den ya, ayo ya. Ya. Lokona cenah. Iya. Ya kok ya. Nya entos cakap deh. Sok sarap. Iya, angka ayu.